Saatnya Cangeh Guys. Urang mah rek nyeun dua film, tapi judulna teh nu gagah tapi leuleus. Naon tah judulna? Film nu kahiji judulna Maafkan Rambo Mama. Sedangkan film nu kadua judulna Cucuran Air Mata Hulk. Sekalian we nyieun atuh film nu judulna Selembut Hati Sumanto. Dari Telkomsel. Kacida ih ku Mang Kosim. Nah, kumaha kitu? Eta tah peditna. Nah, pedit kumaha? Eta tah si Mang Kosim ngukut munding ti leuletik nepi ka sakitu gedena teu dipangmeulikeun calana. Nah, didinya munding di calanaan kitu. Heuh, atuh beh teu porno. Dari Telkomsel. Pak, motor bebek ieu sabaraha hargana, Pak? Eta mah 10 juta, Din. Gening mahalnya. Mahal kumaha ari Udin? Di mana aya motor anyar 10 juta? Kirangan we atuh, Pak. Kieu we atuh, Din, nya. Jug nyieun sorangan ieu ku bapak dimodalan 10 juta. Dari Telkomsel. Rek narahon tetangga kadarieu nya. Kenging wartos ti incu aki, saurna angki teh bade mulung mantu, mani teh wawartos pisan aki mah ka abdi teh. Mulung mantu? Muhun. Ari aki mah teu rumasa mulung mantu. Mun nya oge lain mulung mantu. Aki teh mulung huntu. Tuh, huntu aki hiji coplok. Dari Telkomsel. Mang, Mang, sabaraha samangkokna tim ayam teh? 5.000, Neng. Yeay, mending mahal. Ari hayang nu murah mah lain tim ayam atuh, Neng. Tim naon atuh, Mang? Yeuh, tim munding arek. Dari Telkomsel. Din, Nyawa. Rek ngilu nembak jurik eh. Jurik awewe atau jurik lalaki, Wak? Jurik awewe ieu mah. Bajing euy, ngilu ah, Wak. Sugan we jurikna geulis. Jeung deui Udin mah resep dan newak jurik awewe teh. Geunyal. Dari Telkomsel. Kunaon maneh mawa mobil meni apeng-apengan? Biasa ieu ngudag setoran. Nah, lompat ka mana kitu setorana mani diudak-udak? Didinya mah ngabodor teh ah teu rame. Dari Telkomsel. Mak, Mak, tadi nilai matematika Udin kenging 10 dah. Alhamdulillah sae diningan anak emak teh. Nya atuh Udin teh atuh. Ari hasil THB na langsung diparios ku pak guru kitu, Din? Henteu. Nah, cek saha atuh Udin menang nilai 10 teh? Meureun eta oge. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya Cangeh Guys. Iding, maneh teh geus nyandu ngarokok teh? Ngaroko mah teu nyandu, mun menta roko nyandu. Lila-lila mah ngarokona nyandu, menta roko nyandu. Mugia we cing ari ikhlas atuh dipentana. Ah, sia. Dari Telkomsel. Aing eueuh nu mati. Ah, obat nyamuk zaman ayeuna mah tinggal banto we angger. Nah, teu mati kumaha atuh, Din? Ya buktina unggal peuting nya Udin teh teu bisa sare tibra. Salah obat atuh da. Ari hayang tibra sare mah lain ku obat nyamuk, tapi ku obat tidur. Dari Telkomsel. Iteng, tong neuneun kulkas di deket kompor bisi matak. Jadi matak naon kabayan? Jadi matak panas tiris deuleu. Dari Telkomsel. Punten juragan, bade nambut paneker kulan. Teu boga paneker mah ayo ge korek api. Sawios gan lah da sami bae. Tah atuh yeuh yeuh. Sakantena we sareng etana gan. Etana teh naon? Eta sareng rokona we gan. Dari Telkomsel. Ici ka dieu gara Ici. Naon, Din, maneh mah ngajak ulin wae ah. Urang apa kan di dunia teh tangtu aya papasanganna. Siga beurang jeung peuting atawa putra jeung putri, terus deui dewa jeung dewi. Tah, lamun penjahat papasanganna jeung naon tah? Penjahat mah papasanganna mah jeung penjahit meureun. di Telkomsel. Ari maneh geus di mana, Nini? Kemajuan, Pak. Nini teh geus ngadengikeun organisasi jeung ibu-ibu tetangga. Ornya eta organisasi PNK. Partai? Sanes, PNK teh Persatuan Ngalakutu. Eh, golodok teh kudu dipanjangan tah geura. Dari Telkomsel. Jakarta, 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 Jakarta. Jakarta, Pak. Heeh. Oh iya dia, Pak, ya kaleresan aya keneh hiji deui. Nah, tadi dia calik napa nya? Mohon, mohon, mohon. Sawios dusna mah di payun, Pak. Oh, mohon. Barang nepi ka Jakarta. Rambutan habis, rambutan habis, rambutan habis. Kusaha, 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 kusaha. Nya, cek aing oge. Tong diteundeun di hareup, jadi rambutan keur ngirip incu teh beak. Dari Telkomsel. Barudak, sato naon anu ngabahayakeun ka manusa? Maung, orai. Ah, buaya. Nya eta. Bener, cik sato naon deui lian ti eta? Jawab kumaha, Udin? Cak-cak, Bu. Cak-cak. Naon bahayana cak-cak? Eta we peda cak-cak masuk ngebeja-bejakeun rusiah batur. Pan saur pibahasa oge. Kade cenah bisi aya cak-cak bodas. Dari Telkomsel. Udin, sato naon anu sukuna dua? Hayam, Bu. Ayeuna upami sato anu sukuna seueur naon tah, Din? Tinggi, Bu. Salain ti tinggi, sato naon deui anu sukuna seueur tah? Banteng, Bu. Har, naha buat banteng? Nya ari bantengna seueur mah sigana di nu televisi geuning nya pan sukuna ge pasti rea. Rea pisan sih, Bu. Dari Telkomsel. Buah si mana lagi 5.000 sakilo. Buah si mana lagi 5.000 sakilo. Yo, di dieu buah si mana lagi 4.000 sakilo, di ditu mah 5.000, di dieu 4.000, mangga, Bu. Mangga ibu-ibu, si mana lagi 3.000 sakilo, 3.000. Di dieu mah 1.000 sakilo tah, Bu. Tah, mangga baragus keneh, Bu, 1.000 sakilo. Si mana lagi? Sakilo dibayar sakilo gratis. Si mana lagi? Haratis sadayana, Bu, mangga canak sareng tanggunganana. Si mana lagi? Saya dayana gratis. Tuh di rompok aya keneh 2 karung deui. Ke ku abdi dianterkeun. Dari Telkomsel. Kabeureuyan mah tara ku tulang munding, tapi ku cucuk peda, Udin. Aya, Bu, nu kabeureuyan ku tulang munding, Bu. Saha, Din? Eta buta. Dari Telkomsel. Din. Naon, Wa? Kunaon maneh teh meuni lalung sakitu euy? Iya teh geus saminggu Udin teh nya teu nginum. Har, nah kunaon kitu meuni teu nginum kitu? Nya eta da sieun ditewak polisi. Da cek beja mah cenah anu sok ngarinum teh ditarewakan polisi. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya Cangehgar. Saksikanlah hiburan 7 hari 7 malam. Saksikanlah malam Senin, Wayang Golek Dalang Asep Sunandar Sunarya. Malam Selasa, Wayang Golek Dalang Dede Amung Sutarya. Malam Rebo, Starling Putra Sasangkala. Malam Kamis, Nonstop Dangdut. Malam Jumat, Sandiwara Sri Tunggal. Malam Sabtu, Kasidah Modern Artarbia. Malam Minggu, Wayang Golek Dalang Ade Kosasi Sunarya. Tapi di handapeun runtuyan acara tadi, aya keterangan sebagai berikut. Sadayana tina kaset. Hatur.